Coba urang teangan heula lah. Sugan aya di ditu di hareup. Di. Naon ieu euy? HP alus kieu nya. HP saha sih? Di pola. We budak kitu nya. Ya kenal ka budak coba. Ya, kamari teh cerita arek mah. Heuy, rek ulin ka mana sih? Kaja temu. Ya, ih, bahaya eta. Keur aya diskonan. Rek naon sih ka dinya? Di aya diskonan loba, di janem keur jatera laku. Diskonan sugan. Oh, gara-gara Covid juga namanya. Buset. Kirim coba kirim. Setrum gua mana ya? Buset kayak ngarokok. Iya kok mah ya ado. Eta ikut kitu geuningan. Fotona. Weh, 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 weh. Mana tuh? Tahu. Mau sama corona. Iya, tah tanya. Tas lagi ieu oge simulasi. Karena naon? Iya, iya, aya naon, Kang? Henteu, naon? Nah, HP anyar tah. Beres lah HP mah anyar we. Mana? Eta Mana? Ieu. Heeh. Ya meureun atuh ah. HP anyar. Hayang sia nya? Hayang moal ieu. Mana we nempo mah? Bae mau diajakan ulin ka janem nya. Urang ulin ka janem. Eh nya, kepae pamajikan aya di imah aing mah. Keur naon atuh? Nah, seubeuh urang ah, pamajikan urang yang boga. Eh ieu sabar wae, tempohan teh keur urang lah. Seuri sia eta mah. Urang ieu diuk apa kumaha? Diuk lah dia nya. Nah, gogo emang. Dia. Garoblok ieu budak teh. Garoblok pisan. Diuk. Wih, halus eh HP ieu teh. Wah, ieu mah anyar ya. Anyar, anyar, anyar. Anyar nyopet ya. Iya bisa wae eta ngomong. Bener. Dikurangi. Minjem atuh HP alus sigana eta mah. Eh, nya heuh, kudu heula atuh ah, pinjem wae. Nyarita heula memeh diinjem ge. Batu rek minjem nah kudu carita heula. Nah, urang. Nah, Ayo atuh akang ah ongkot ah. Tong diajakan urang yang anu herang. Nu herang naon? Tukang hulu tukang baso lain. Wah, bisa wae sakang mah ah. Ka mana tuh heula atuh maneh. Diuk ka dieu. Diuk, balik deui, balik deui, balik deui. Sia, ade sia. Sia, ade sia. Jadi iya, tadi bahasa lempang tanya. Oh, kan tadi itu jauh tuh, itu tuh, narangan saria. Bisa we ulin teh diajak aja. Tuh lempang ka dieu tah. Di jalan we. Disengaja nempo HP. HP ieu. Ih, garing sugan teh HP sia. Hah, nya emang kunaon? Nyari mulung Mang Irjan, kumaha kan atuh? Jual Jual. Main jual-jual ae ya dengekeun. Satu boga-bogana aing jeung sia. Ulah sok jual banda batur ieu teh lain hak urang. Lain bukan lagi geus paduli meureun matak murag mah. Iya, nya lain kitu buat kegerangan nya. Heuh, boga cuma ceurik-ceurikan di imah neangan. Emak emak mun itu mah nya. Emak emak cenah HP uing leungit cenah nya. Main jual HP mahal ieu teh. Teu meunang kitu urang sa teu boga-boga ge. Tah jedog heula atuh aing rek jelaskeun. Dari sia keur galak aing goblok. Duh, mohon atuh Kang. Heuh, tong kitu tah kalau cek mah tong sok nyalutak nya. Tos lah, tos lah, tos lah. Oh. Urang diajakan mah. Heeh. Jadi Vanessa mana? Sosialisasi. Nyawa. Muhun satuju Kang. Hirup urang mah kudu prihatin, silih silih elingan, ngabantu dina kahadean jeung eling ka dirina, eling ka Gustina. Emang eta ngomong ka urang apa ngomong ka HP? Hah? Iya Mang, ieu keur main FF heula ieu. Jie sok sopan. Tak dengekeun. Urang kajen katempo miskin, urang kajen teu katempo keren kawas batu. Ngan omah. Ulah kan nepi maraneh, terutama diri urang sorangan, halalkeun segala cara ukur kanggo ngagaya teu meunang. Tajokan ulah nu kitu mah. Gaya salangit, maling, banda batur bawaannya. Heuh nya. Loba teu baturan akang nu situ. Oh, lain loba deui. Sa RT tah mah. Tajokan gitu nya. Urang nu ditonjokanna. Oh, sebaliknya nya. Heuh. Nuhun atuh Kang. Hampura kadina. Hampura geus ngingetan, nuhun geus ngingetan. Biasa eta bari ngelai-ngelai, itu sih makan bari ngelai-ngelai ngomong. Aduh, sok sedih euy. Aduh, setelah, aduh setelah. Sedih teh. Mending telepon bogana Kang. Kumaha nelponna? Eta tempo di nomor pribadi nah biasanya sok aya teh. Dia di HP-na. Lain Kang. Tuh, di itu basket tah. Basket teh. Lucu. Garing. Garing. Udah coba aku heula nya. Kang. Nah, jadi kunci di HP-na mah. Udah urang ka galeri heula, ka galeri. Sia. Anjir, geureus sih mah euy. Mana Kang, mana? Buset, set deh. Tuh, paeh aing yeuh. Ari kan nu herang mah kuat keslang layangan ya langsung Anjir. ubar langsung diporo. Set, sugan Syahrini nya eta. Buset. Eh, Bodina mah bodina. Bodina eueuh. Berekeun berekeun telepon coba ten bogana. Oh, telepon wae. Heeh. Kadang Tong atuh nya. dilelak, tong dilelakeun. Kadang cobalah urang jajal telepon heula. Halo. Ini siapa ini? Oh iya, ini saya yang tadi menemukan HP ibu. Saya menemukan HP ibu di jalan. So Indo teh nya. Cing sia ngomong wae. Ma aing. Ye sanes sanes ek merekeun, Bu. Ieu mah rek menta ieu na we dus jeung sasana meh dijual rada mahal. Eh, sugan balik deui aing mah.